Alhamdulillah. Alhamdulillah pisannya. Tuh, tingali. Sopan santun sanau kuda gitu lah. Mangga nyandak dibingan tepak palere dan laguna gua kau. Tadi Pak Dalike sampai ayeuna dicekek karek katingali tuh Bapak Hajat geus mayuna kah langsung ngartoseun Bapak Hajat mah mah di mana si Bangbung cenah kitu mun atraksi pasti ke payun teu kedah disambatan deui hareng teh nya keluarga besarna cenah ke parayun cenah kitu Bapak Hajat Ibu Hajat pulang. Saking ku sering ka Cikalung dan tentos Arapalung. Oh, kitu teh pahamnya mah mama. Kedah kumaha cenah kitu ari si taksi? Si Bangung cenah kitu mohon nya. Ngadat teh nya. Di dieu mah di Cikalung. Ampun, dah kitu cenah kitu mohon. Tonang ka mana nyaweran panyaweran bae mah saura Bapak Hajat teh seueur cenah kitu. Keluargana seueur. Keluarga seueur. Wana akina, bibina, uyutna, mamangna, bibina, seueur cenah kitu. Kum pokona mah sadayana. Momo di penonton mah nu ngais budak cenah kitu. Kumaha? Buka panggung. Thank you.
Kunaon deui atuh? Oh, Mama. Tadi mah dicekek nanti bari nangkuban. Itu ari ayeuna. Ayeuna mah dicekek nanti bari nangkara. Baru katingali sagala-galana nyata. Anu teu akan ka parayuna. Oh, kitu. Kitu. Saur Ujang Dede teh cenah kitu. Katingali anu teu acan ka payuna moal wae ka dieu keceuk si Bangpung. Kitu. Mata duitan si Bangpung mah. Ari nu isina mah urangnya. Jelas urang nu isina mah mani ka ditu ka dieu, uak dieu asa kuram kireup gulat. Oh. Ajeun nama ari tangukakeun. Digenteh naon ku Ujang Jobang. Tadi ngenta menya rem orang teh di rem muluna ayeuna. Alah. Apa bae aduh. Oh, dijungjung tingali. Si eta na kena beuyeul naon pites. Abu, hampir bae labu. Lah? Ya kudu kunaon ieu mah? Ieu mah lain minyak rem. Gas, digas. Minyak jalan tah. Minyak jalan tah. Tadi Ibu Hajat, Kang Dede. Bapak Hajat macan. Tah. Tok, jeung si lain eta mah cenah kitu teh nu arata. Pulau ku oge. Cenah kitu mah barontok. Kaliang tai tinggal aya ampun. Hese ngodokna eta mah. Kajeun. Salah pesat. Nyaan, aduh, kae si cingkleung weh. Cingkleung geus cukup kana naon. Thank you.
tingali lebih parah pisan daripada tadi. Ayo nama ngagoler pisan beneran. Makruh beda teu acan sadaya ngaparayuna. Soknya nyahoni. Apa leutik pisan si Bang Bung mah?